Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngaturkeun nuhun ka wargi-wargi urang nu tos karempel sadayana di acara Riung Bungpulung dina acara ulang tahun, namun ulang tahun mah tim seni alumni SMA 24 89. Begituna acara-acara bade dilanjutkeun kanu berbagai macam acara. Insya Allah ayeuna panginten acara nu kahiji nyaeta jaipongan sareng dituturkeun ku nu sanesna. Seueur pisan acara-acara ta. Nuhun pisan sekali deui ka wargi-wargi nu tos kararempel. Insyaallah kapayunna minten biasa langkung meriah. Alhamdulillah, mangga diantos salajengna acara jaipongan. Ada acara, aya acara naon ieu teh? Geningan. Ayo bukan teh. Ieu teh geningan naon nya rame-rame. Ceu, aya acara naon ieu teh, Ceu? Abah, aya acara naon ieu teh, Bah? Ieu teh Nini Uti, Nini Uti. Ieu saurna teh. Ayeuna teh saurna teh, sanes saurna. Abdi teh kasadayana nyaeta milangkala tim seni 24. Ah, tantanya. Milangkala teh naon atuh? Milangkala teh nyaeta, milangkala teh nyaeta hitungan. Yen urang teh tos 3 kali. Tilu. 3 kali nyaeta milangkalana. Nya ayeuna teh bade dirilah-rilah ku macam-macam seni saurna teh. Oh, Oh, gitu. Nah, gitu. Mangga mangga disakseni ku sadayana ku reng-rengan kanggo urang, untuk urang dan sadayana kanggo urang sadayana panginten nya. Nah, iya atuh urang ini. Mangga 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 mangga. Mangga salajengna atuh bade disanggakeun nyaeta ti seni jaipongan. Aduh, meni geulis geuningan. Yuk ah, der. Hai. Alah geuningan aya aki-aki. Mangga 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 ngiring kaul saurna teh. Pada ngiring kaul aki-aki. Aduh, ampun, mangga mangga. Aduh. Hup, hup, iya. Aw. Eh. Eh, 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 eh. Oh, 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 oh. Lain geula ieu teh. Naon ieu teh? Aduh. Ah. Asa teh. Oh, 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 oh. Aduh, pamali atuh aing kitu mah. Sakali mah teu ngeunaheun cenah. Jadi sanes aki nu teu bisa joget. Tapi nu nyanyi nu joget lagi dah duwe pokokna ge jiga jiga orang udah ringis. Oh, tiang listrik. Jadi kieu cenah Ki. Ayeuna teh Teh Pupung walaupun ayeuna tos sepuh oge alhamdulillah tiasa tiasa ieu tiasa midangkeun ayeuna kahoyongna Teh Pupung, Teh Pupung nuhun. Sanes tadi mah sanes teu raos kan sanes. Ngan ieu mah nu ngajogedanana we panginten nu nu ka nu Ah, suka apa gitu mah. Ieu teh aya naon, naon rame wae ieu teh aya naon. Ieu teh aya jaipongan. Aya jaipongan, tapi teh aya joget. Tapi teu ngeunaheun. Nah, teu ngeunaheun. Laguna teuing aki nu teu bisa. Kan jogetnya duaan tadi teh. Sorangan. Duaan. Oh, duaan. Tadi jeung awewe kan dewe teh. Teuing teuing apa? Geus dikoyok langsung ini. Ulun. Kumaha terus eta teh? Tuh nya teuing ka mana ini? Padahal urang teh hayang keneh tadi teh. Ulun. Ngan kaburu teu ngeunaheun. Kumaha ngeunaheun itu tadi? Henteu aki nu bisa joget ya. Salah. Asa-asa ieu teh. Naon? Salah tidur naon eta teh. Aduh, asa bingung urang teh ngomong. Kudu ngomong kumaha. Eh, jadi saon. Nyambung. Ai Kang Cecep jalmi sanes. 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 Palingan. Dadangan. Aduh, abdi goyang sini, teu naon. Rada ngaco, itu sesuai dengan tema. Mangga dilajeng, mangga dilajeng. Kumaha abdi teh bade naroskeun. Tapi atos itu. Oh, dan. Kieu Cep, tadi di sana ieu teh acara acara Milangkala TSP Seni 88 anu katilu ayeuna teh. Lah tadi teh cenah aya nu jari jaipongan eta teh minangka nama nu si acara cenah gitu. Nu si acara keur unjuk kabisa. Nah, di nu acara Milangkala TSP Seni 88. Apa itu artina Milangkala? Atos atuh kang atuh ai kitu. Naon tah artina Milangkala teh? Bade saha nih? Pun kan teh. Jangan kieu aki-aki, aya aki-aki kumaha ye? Dina salajengna bade kumaha? Bade kumaha? Upami ieu, upami ieu nya unjuk unjuk ka bisa bade diteraskeun kena bade kumaha tah? Heuh, bade oge abi mah bisa unjuk gigi. Oh, mangga Itu anu omong. Ini bade unjuk gigi mah. Mangga, mangga. Ya saha? Oh. Eta saha? Eta saha? Eta saha? Ari ieu saha ieu Ki? Teuing. Astagfirullahaladzim. Geus aya deui wae ieu. Oh, ieu teh pemeran film eta teh Desperado. Iyo disebut Antonio Banderas, Antonio Banderas. Desperado. Oh, iyo. Ieu aksesoris naon ieu? Allah. Ieu di jero anak gajah juga. Alhamdulillah kasadayana pamirsa abdi terus katampi ku bintang tamu Desperado di Asia Afrika duka ti mana teu terang duka ti jalan Sunda Di Jambe. Apa ti Jambe saurna teh. Mudah-mudahan Abdi teh kieu, ieu teh kalau orang kanaonnya. Ah. TSP Seni 88. Mohon mohon unjuk rasa kabisa cenah. Sanes unjuk rasa kabisa. Unjuk unjuk kabisa saurna teh. Terus abdi kumaha kedah nunjukkeun kumaha ya? Ya teu langkung. Rencangan teh. Jadi kieu Kang Kang Iwan, Kang Iwan nami teh. Mohon. Jadi kieu bilih tiasa naon teh? Kamonesan. Tiasa kabisa mah. Bade nyanyi, bade joget, bade jujumpalikan mangga. Mangga insyaallah sok. Bade bade ngadongeng heula. Buang mangga mangga. Ya bade ngadongeng saurna teh ku Iwan Lando. Bade Mangga mangga. Mugi-mugi ieu teh dongeng teh atos sabaraha tahun yang lalu di 2012 abdi teh kantenan kaleresan enjing teh urang teh bade tahun barunya, tahun baru 2022 abdi aya dongengeun kapungkur teh menuju tahun 2012 Abdi teh kantos tahun baruan di Cartil. Nu ayeuna mah Caringin tilu panginten nya. Tempatna teh di daerah Cicaheum kaluhur pada suka kaluhur gitu. Janten abdi teh nuju tahun 2012 tahun baruan di Cartil. Teras di Cartil teh bentena teh kan itu mah posisinya teh di gunung. Pami di Cartil mah biasa abdi tahun baruan teh sok dihandap nya. Jadi ningali kembang api teh kaluhur gitu nya tangganya. Ai Cartil mah ningali kembang api teh ka handap. Gitu. Tah pas jam 12, jam pas teng jam 12 wengi teh kembang api teh kan marunculan gitu nya, jadi ieu di handap gitu. Nah, mung pas keur tos selesai teh kan biasanya jam 12 malam teh tos selesai nya teh pas teng gitu Aya naon ngobrol naon? Nuju naon? Nuju ngadongeng. Oh, ngadongeng. Bade ditraktir ku ibu. Ah, atuh udah mami teuing kumaha teuing atuh angke Ibu atuh. kunaon? Ibu sebelah. Semua kumaha atuh nya. Dia sih gentos ku abdi. Mangga, mangga, mangga. Oh, nya sebenarnya gaduh aja. Jelas sekedar. Bade naon ieu teh, bade puisi bade naon? Oh, bade puisi. Wawartos heula atuh ka wasit bade puisi. Oh, daya. Iya. Mangga, mangga, mangga. Sok. Ieu bade nyobian ieu mah coret-coret nyalira nya wios nya. Nah, teu kedah dicoret, teu kedah dihapus ge teu da naon. Oh, puji dulu. Mentah eta mungun, mangga, mangga. Nah, ya. Gerempes hati. Karya Nuraga. Tarikan, tarikan. Kacipta mangsa lalakon nu geus lalakon. Dina lamunan kasawan rasa ciptaan lalakon. Hawar-hawar sora tembang di taun. Caang bulan narawangan lir ampir nandingan beurang. Langit teu aya panghalang es plumplong mega langit. Mata berat kumaninah keur ngabungkal. Kiwari negeri ati ciri balilihan. Harapan ukur lamunan mapaesan katunggaran. Aduh, meni saya pisan eta mah. Da can seep, meni lila-lila teuing atuh. Sok tuluykeun. Kiwari hati ngagering ati ciri balilihan. Aduh, meni sedih kieu. Harapan ukur lamunan sareng mapaesan katunggaran. Nang tetep kelangkong pinuh kebencewan. Emut teu purun ka nganding cangcayaan. Amin. Mangga teraskeun. Mangga teraskeun. Nuhun. Amin, amin, amin. Aduh, alhamdulillah ngaturkeun nuhun ka Teh Nuraida nu tos nyampekeun puisina, duka ti mana, duka penak ti mana eta puisi punten. Aya-aya we eta mah nya duka ti mana. Tapi meni karesa naon kanu hatena teh meni dugi pisan. Terus karesa atuh gitu. Mangga lanjutkeun. Geningnya meni rame tadi. Aya anu puisi, aya anu ngadongeng. Ah, alhamdulillah ngene. Bu Guru dina aya dina milangkala ieu teh alhamdulillah geuningan nya aya nu ngadongeng, aya nu jaipongan. Jadi walaupun ayeuna tos sararebu tuh aya nu ngalain. Alah, geus saha deui wae ieu. Lain can oge beres tos aya nu ngalangkung. Bade aya nu tadi aya nu mabok. Ayeuna eta nu mabok alim mah. Astagfirullahaladzim. Sweet sweet. Alah eta tos aya deui wae. Artisnya. Mangga. Bade naon deui atuh mangga. Ya. Ah, artis. Iya Asa deui wae geuning. Alah. Elah, meni seueur nu ngalalangkung ya. Aduh. Aduh, artis teh geura tampil. Ngan bolak-balik wae sih ge setrikaan. Geura tampil artis teh nya. Eta mah ngan saukur iklan. Punten sadayana nya, eta mah iklan. Ya Allah, tos aya deui wae. Tapi alhamdulillah eta reng-rengan urang sadaya. Mugia cing janten sada ieu wargi sadayana. Sok mangga deui ieu, bade deui, bade. Mangga. Meni pada dilajeng lamun teu aya deui teh. Naik semua. Mangga, mangga. Nah, inilah. Oh, inilah. Semua. Semua tim seni yang akan tampil hari ini untuk bersukaria di Milangkala yang ketiga. Iyo, so artisnya gini. Iyo, geningan artis teh aduh. Mangga kasadayana urang sungkem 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 sungkem. Sloganna naon? Bertemu untuk bahagia. Sekali deui. Bertemu.